isi naon ieu teh pelut teh? Isi naon ieu pelut? Isi naon pelut? Nihipu, cik nyamuk nyanyut mana nyanyutna? Nyanyutna mana? Pelut ieu? Pelut ieu teh pelut? Ieu teh pelut? Aduh pelut ieu teh pelut? Pelut ieu teh pelut? Meni nut kieu ning? Meni hipu kieu pelutna ya? Isi naon pelut niko teh? Pelut naon ieu teh isi naon? Isi naon ieu teh pelut teh? Isi naon ieu pelut? Isi naon pelut? Ni hipu, cik nyamuk nyanyutna mana nyanyutna? Nyanyutna mana? Nyanyutna mana ningali cing? Nyanyutna mana nyanyutna ningali? Nyanyutna ningali? Itu nyanyutna ta? Iya nyanyutna ta? Nyanyutna ta? Nyanyutna ta? Ta? Mana nyanyutna? Na? Cing ningali nyanyutna tuh? Bukan seetik atau nyanyutna? Mana nyanyutna ningali? Nyanyutna ningali? Kok hidung itu nyanyutna? Nyalon can hidung nyanyutna ge? Kan hidung tuh bodas kene, kemang geus gede bodas hidung gerak coklat. Nyanyutna bodas kene. Mana nyanyutna? Ah. Mana nyanyutna ta? Mana nyanyut ta? Ta nyanyut. Ye pelutna. Ye pelutna. Ta nyanyutna ta. Ta nyanyut. Nyanyut. Ta nyanyut ta. Ta nyanyut ta kana. Ini harus kita kena kamera kan? Nyanyut mah kemana? Nyanyut mah ta? Nyanyut cahaya, nyanyut cahaya, nyanyut cahaya letik nyanyut mah. Ngantuk, mik mah ngantuk. Ningali dia tuh nyanyut mah mana? Iya pelut isina naon iya teh? Ini hipu kiu pelut teh teh isina naon itu oriket? Hmm? Pelut isina naon itu? Hah? Pelut miko isina naon? Hok gegel tah. Gegel hok, gegel hok. Kak gegel ta mere. Kasep miko teh kasep. Ari miko kasep. Kasep henteu, ka di atuh sekeudeung. Kasep henteu. Kasep. Cing ningali kasep henteu. Kasep henteu. Kasepnya. Nah, mana pelutna, mana pelutna? Tinggal di pelutna mana? Tah, ieu pelut. Tah, ieu pelut. Tah, ieu pelut. Tah, mana pelutna? Ieu, ieu, ieu. Pelutna meni ipu. Pelutna meni ipu. Ah, ipu, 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 ipu. Ipu, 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 ipu. Isi naon ieu teh? Isi naon ieu pelutna meni genut? Meni genut pelut teh. Yang ningali nyanyut mah cenah mana nyanyut mah cenah kana kamera keun. Cenah dangkak tah nyanyut. Kita nyanyut kabur. Pelut. Pelut Miko, pelut, pelut Eo mana pelut Eo? Pelut Eo mana pelut Eo? Lihat pelut Eo. Pelut Eo mana? Iya pelut mah nenut kieu. Mam naon tadi siang? Dede mam naon tadi siang? Mamang siang tadi iya pelutnya nyanyut kieu. Ah nyanyutna warnana hitam putih. Ah nyanyutna warnana hitam putih. Ah nyanyut mana nyanyut ningali nyanyut dede ningali. Ningali nyanyut mana? Nangkarak nangkarak atuh nangkarak. Nangkarak eona atuh nangkarak. Diperiksa cenah ku dokter cenah disuntik cenah. Nyanyutna cenah. Nyanyutna ningali cenah bersih tuh nyanyutna. Nyanyutna mana? Nyanyutna mana ningali heula. Tuh, warnana hitam putih tuh, nyanyutna dua warna. Dua warna, guys. Si Ole. Tuh, lihat nyanyutna warnana dua warna, hitam dan putih, guys. Nih, nyanyutna. Nih, nyanyutna, nyanyut, nyanyut. Ieu pelutna nut. Pelutna nut. Pelutna nut. Tak nut, tak, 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 tak. Ngegel, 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 ngegel. Tah nyanyutna na kamera kan cenah tah. Tuh hitam putih, lope deui nyanyutna yuk. Ieu nyanyutna hitam putih yuk. Nyanyut cahaya hitam putih. Dua warna nyanyutna euy dua daerah euy. Ingat ya.
Ini salah tuh.